Jauh. Hai lor. Popon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Salam gokak ulang hiburan deui. Sugan mangi uragan lur. Poe Jumaahnya jadwal biasa lur. Barang rekan-rekan di lemur. Caketan we. Yuk orang gaskin lur. Salam gokak we kanggo baraya sedayana. Jauh. Oak berani tuki. Jauh. Awas. Keprokan ki. Tarikan. Awas kau malik deh kakulon. Awas cep jalan oi. Tadi ngumpatkan. Tekan anjing kalau luhur. Woi! Potel, potel! Jalan, bang! Kes-kes beraku di rumah lur dilindungi gitu. Kes-kes lur. Tah, tah, duwe, duwe. Shh.
Api koi. Jalan, oi. Alhamdulillah, lur dua najan tepoin ge. Aya ubar capek, lur ubar nanyak. Dua bituran. Waktu geus rek hampir magrib, lur. Sugan we atuh aya ngurawat ieu. Salapak deui, lur. Sugan ka bitur sato garungna. Urang gaskeun, lur. Mas Mang, hanya teh Mang kadinya Mang. Ah, hanya teh deui. Banyak ngamun teh. Heeh, ngamun ka luhur. Coba, coba, coba. Si Jupe berdarah karena ieu. Dah, dah. Anak kakait. Adan lur, pabeulit. Ah, di jalan meureun. Mang, kumaha bieu kejaran? Alhamdulillah, rada lamat. Cuaca anjing kelang euy asuna. Duh. Jadi pasien-pasien. Gara-gara nama jadi lemot